Ya Rasulullah salamun alik. Jelema anu boga harta di dunia mimiti boga kontrakan najunek ti kontrakan jalaku terus nyen rumah susun terus nyen semi hotel non gara Haji Pendi semi hotel dak nyaon teu garada lain hotel nya nama lain losben kamari mangarana lain pohon teh atuh mah losbennya lain losben lain nu luhur teh kos hotel hese potongan baheula mah kos kitu ya Allah ya ngising jadi basement mah beres mobil kayak gitu kene mimiti mah mobil angkot naik apaan saja naik kijang naik deh gua ada Fortuner aing greget gak ada kiai atuh Fortuner pasti ngomongna ku di gue di hebatnya bukan Fortuner aya gua ada kiai na kalau sok jasa sok masya Allah naik atuh ayeuna mah geus hebat nyana orenganan rukona satungtung delenu nyana kabeh sawana ge kitu kene tapi teu daek ngazakat itu nu sazawa nu Haji Pendi hari itu ruko nu nu Haji Pendi hari itu kontrakan nu Haji Pendi itu tuh angkot-angkot nu Haji Pendi hari itu bus tuh bahagia itu kan nu Haji Pendi oh sok ngazakat tilok kuari ka mana paeh yauma yuhma alaiha dina poean dipanaskeun kana kunci-kuncina bangunan kontrakan mobil jeung sajabana binari jahannam dina seuneu jahannam patukwa maka diduruk dipanaskeun eta kunci-kuncina ku kunci-kuncina jibahuhum kunci mobil digolotrokeun di neraka kunci kontrakan digolotrokeun di neraka kunci hotel kunci ruko kunci segala rupa digolotrokeun haju dicetrek-cetrekeun jibahuhum katarangna wa junubuhum jeung cangkengna cetrek-cetrekeun wae kunci beunang di neraka wa zuhuruhum jeung tonggong-tonggongna jependi kokojotan aduh masya Allah geus kunci-kuncina barang-barangna nu aya pan lain nu nyana sebab eta teh kapan nu fakir miskin anu mustahik zakat geus dileg-leg bae ku nyana dipanaskeun di neraka aju disimbre-simbreukeun ka nyana kanu teu ngazakat orenganan lain eta bae nu sok unta enta teu pugu teu karu kiai menta ka pamarentah proposal kapan lain jang sakadar dahar nginum tapi jang meuli mobil ngomong namanyen pasantren saparo di ka pasantren gen eta ge pasantren geus dipulain pasantren teh mah sakola atung ke bakalna eta batu-batuna kunci-kuncina digolotrokeun di neraka dicetrekeun ka Kiai Haji Supendi nu boga yayasan Supendi Al Jahannamiyah aduh Gusti Allah lagu eta kakarak menjati yayasan encan aya lebaran sok menta ka bupati sok menta mun teu dibere sok bendu eta ge sarua bae bakal dibeulem dicoktrek-kotrekeun naon urang minta BHS jaosok make BHS minta tamer jaosok make tamer ge ja kitu-kitu keneh sugan Haji Pendi make ke jada pajeng tamer tambah kasep le jantu
Nanti gitu-gitu kayak deh batu nanaonan Anas teu berubah, Anas disiksa di akhirat. Naudzubillah min dzalik. Layang mundek menta kabupaten nu loba ulah hiji mentana 100 200 engke dijualan. Eta mah leuwih yang ngeunaan engke di neraka maksudna langsung teu dikotrek-kotrek digejeburkeun bae. Ulah warima gadaleuna ngeunaheun menta. Nah eta teh orang di akhirat mah kos kitu percis ka mani zakat. Nauzubillah min dzalik. Urang osok ngadenge tante aja pede ngazakat henteu. Henteu teu ngazakat, henteu teu ngadenge. Padahal mah nyana bandana lobangan. Mali teruskeun. Ya Allah, ya Rabbi, Ada ringgis ya di Kabupaten Tangerang teh nu sugih usaha teh lain hiji. Anu usaha naju ngaleuwihan dina awalna teh tina 100 gram dambalayah. Sebab anu kelas miliar bage di Kabupaten Tangerang teh puluhan. Di Tangerang kelas teh ngan aya 2. Tilu di Tangerang tekan tilu doang, tilu urang eta kelas teh. Kelas miliar mah puluhan. Atuh kelas 10 juta mah aduh balayah teh mah kos kitu. Tapi kita kadang ngazakat. Ngan aya nu sok ngazakat mah anu encan maju jasa. Encan maju mah ngadenge urang sok ngazakat ya. Anu bangsa 50 juta hartana teh kaluarkeun zakatna. Nah ya nu kakarak 100 juta nya daek ngazakat sebab leutik. 100 juta teh ngan ukur sakadar ge seperempat per puluh masa etik. 100 bagi 4 25 bagi 10 bagi 4 leutik kan? No, kan leutik. Bener tante itu berak. Asal leutik amat sih. 100 juta bagi 10 juta. 10 juta bagi 4 sabaraha? Masa sih? Leutik. Nah, tapi lamun geus gede misalnya urang boga usaha ternyata usaha urang teh geus 1 miliar. Wari lamun 1 miliar bagi 10 berarti 100 juta bagi 4 25 juta nek ngaluarkeun kestrek. Ai kekarak juta-juta mah bareng tapi lamun geus 10 juta ngaluarkeun zakat eungap. Eta kekarak sakitu. Ubala mun urang moal 1 triliun atuh pantep puluhan juta zakatna dikaburkeun geus bawaeun ka jahanam. Jeh, orang nyian kontrakan gua aya 10 aya 20 aju aya nu ngontrak. Eta kapan kudu dicatet per bulan nah. Di luar dahar orang ke jadi satahunna sabaraha. Aju kudu kudu zakatan. Ayo brak teh di zakatan dileg-leg kabeh. Kajen cak fakir miskin. Pamalingan mah lain nagarawan bae orenganan tah si eta ge maling nu aing. Kajeun sia ku aing bakal dituntut engke jaga di akhirat. Ki haji nu kuari hidupna dikontrakan di akhirat bakal nangojai di neraka jahanam gara-gara teu ngazakat eta kontrakan teu dizakatan. Ye. Deuk kumaha? Lah cenah teh mah anu aing menang-menang nu aing mah nyarek dibikeun ka batur atuh cak hulu sia. Eta mah kos jelema tani. Ai barang meunang ku ari saton di tangga zakat marahnya nu maluku aing sawah aing. Anu nandurna ge ngabiayaan aing cek cenah teh nu ngalaan ge aing. Kudu dibikeun ka batur enak aya. Enak aya. Kagak, ini mah punya gua. Sawah-sawah gua, yang nanam gua. Masa harus keluarin zakatnya enak aya. Enggak, udah biarin aja tuh kalau lu nggak mau ngezakat batu. Lebok sama lu. Ntar lu, tahu lu ntar di akhirat ntar. Pokoknya gua nonton dah di pinggir neraka.
Iya, lu nonton gua di pinggir neraka, lu nya kemana? Sama. Ya Allah, ingis ada seperti sabaraha hirup di dunia. Tapi urang bakal disiksa ku banda-banda batur nu aya di urang. Na'udzubillah min. Zalik mantak sing ade kajen teuing leuwih urang boga zakataneun 25 juta, 50 kan. Ngomong doang jangan kiai na. Udah 25 juta mereket-mereket. Jelema anu sok ngazakat mah kanyawan ieu urang lembur nage nyawan. Harus bakalna ai si eta makan teh harus. Eueuh kadengeuna. Malah mah berkat batur ge sikat. Dalilna hiji an-nadhafah minal iman. Aduh. Wagaulul yastaqila wal yastaqdir tahdidun syadidun. Tahu ucapan Kangjeng Nabi ngucapin lapan yastaqila wal yastaqdir. Iku memedeni kang sangat tawaidun lan ancaman uki dadaluhu. Dan kukuha kenapa nuduh kenana hadis daluhu ada kubi jurmi soal bila hajat ini atas ala. Itu siksane jajaluk kalau orang hajat. Siksaan jaluk. Siksaan jorekna gitu jurmi dosa na jajaluk tanpa butuh teh pohara ilah hadis duduhkeun ka dinya atali ulati wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fal'abidus sayyarun ilal jannah maka utai wong kang ibadah iku kang lumaku sikil maring surga wal arifut tayyarun ilal gurbah tawi arif iku kang miber ingat sa alam kurbah alam parak maring Allah. Qala ba'duhum lan ngucap sapa setengah arifin ya ging dalam hake arif Bayun iku gang bangsa papat balen. Paulun mapailun paulun mapailun 4 kali. Paulun mapailun paulun mapailun. Jadi aya not balok. Qulubul asyikin. Wapira mupa'alatun paulun mupa'alatun paulun 4 kali. Qulubul asyikin laha uyunun tara ma la yarahun nazirin bi'adyatin tatiru bi ghairi ishin ila malakuti rabbil alamin. Ngeunaheun ngadengkeun. Qulubul asyikin laha uyunun tara ma la yaraun nadirina biadnihatin tatiru bighairi raishin ila malakuti rabbil alamin. 2 macem tah. Bahar wafil mufa'alatun faulun. Lah nanyakeun ge jemal becus. Kaduh ngajawab aing. Atuh mondok teu naon teu. Oh, ieu sarua jeung nu sok dibaca hari Jumat. Ilahi lasdulil firdausi ala wala aqwala nari jahimi. Bisa gitu. Ilahi lasdulil firdausi ala wala aqwala. Aku di Karawang teman. Qulubul asyikin utawi pirang-pirang ati wong kang boronto kabeh maring Allah. Ikulah tetep kadaya qulubul asyikin uyunun utai pirang-pirang netra. Taro kang ningali ya uyun malayarahu
ing barang kang ora ningali ing mana nazirina kuduna manaziruna ngan ngakurkan ka alamina nazirina syair mah kitu asyir bi batni syair biatniatin kalawan pirang-pirang suwitati rumibar ya ajniha bigairi raisin kalawan orana bulu ila malakuti rabbil alamin maring alam malakut pangeran alam kabeh ya Allah jelema teh aya anu pangkatna abid aya nu pangkatna arif aya anu jahil urang babacaan teh aya nu datang ka awak aya nu datang ka qalbu aya nu datang ka ruh lamun zikir urang zikir teh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ka awak zikir jahar jeung awak zikir anu babalik kana qalbu cicing jelmana peureuh mulai hate Allah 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 khafi eta kada qalbu aya anu zikir teh zikir napas aqadiri sya'na bi idkhalin napas aqadiri sya'na bi idkhalin napas takdirkeun domir sya'an huwa kalawan ngasupkeun napas wabil khuruji inwi bidatin akdas keluar takdirkeun zat akdas Allah geus kajro hu keluar Allah kajro hu keluar Allah tuh eta roh urang nu mana yeun urang nu mana geus lamun zikirna zikir bae baba anu babalik ka awak mah asal diondang ngariung zikir aya teu ngariung mah telok asal zikir bae nya nama geus duladeuleuh bae mana nu ku aing kudu di bawah zikir awak atuh babalik lagi ka awak geus atuh kajian kukumaha ge nya mah lelengkan ti mana ge deuk zikir teh maksudna deuk neangan cau Ambon apa karoko-roko dibawa kunya nama lamun aya sendal ge diasupkeun ka plastik sering di tempat ngariung nu leungit sendal ngan kuleung tilok gandeng bae eta zikir balik awak eta manugas kitu mah dikhawatirkeun kasalamatanana okos nu maca Quran nu tadi teh lantaran teu nyaho kana makna mana Al-Qur'an tur teu ngamalkeun zikir geus sarua mergaduana zikir teh aya dina qalb Allah atuh seungit ka ambeuna ku malaikat diriung-riung ku malaikat urang lamun tengah peuting zikir Allah bari peureum ulah kaget engke osok aya aambean nu seungit eta lah pertama urang ngambeuk seungit ke seungit menyan ke seungit urut mandian tadi atuh siapa dasar urangan atuh kitu bae manggi seungit ongko sieun ongko manggi nu seungit bae sieun atuh komo nu bau borangan aya mulai sesengitan sebab qalbu main Allah dengan cara-cara anu geus dibikeun ku Syekhul Mursyid komo deui lamun ku aring geus zikirna zikir ruh napas ngaranna geus kajrohu keluar Allah pangkat jelema beda aya pangkat teh pangkat abid ieu mangan sakadar ibadah teh ngagunakeun fikih doang ner-neran ai batin nama tapi fikih bae salat makena fikih doang puasa zakat haji fikih doang pangkat tangan sakadar abid
di akhirat berangkat ke sorgana sayarun nyana lempang suku kadang teu datang sayarun ilal jannah dikhawatir. Tapi wal arif jelema nu maripat mana ieu lah nu geus boga aambean akhirat anu zikirna ge geus zikir golbu zikirna pas geus lamun zikirna pas mah beda engke tingkah-tingkah ucapna ge bakal beda kanyahoan lantaran napasna ge diatur ka jero kaluar ka jero kaluar nyana malebareun lamun napas teh dieusian ku Allahu Allah cerik lamun abid manyeng cerikan dedeulean teh cakna teh neuleuh awewe duh aing doraka tapi lamun arif bilah mah ieu nyana nyeng cerikan aya sababaraha napas teh dieusian ku Allah jauh bedana sebab nyana mah neuleuh awewe sagala rupa nyana mah geus henteu kabayang geus teu bae di bandeuleun bae ongkos teu kadal we kitu henteu lain alam. Nah arif billahi maka sorgana toyarun hibernya nama ilal kurba ka alam dumadeus deukeut ka Gusti Allah geus lain ka sorga deui jangan mah jambungan sorga. Urang mah kuari lamun ditanya sia ieu ibadah bae hayang naon ka sorga ai kana ka embung ai arif billah mah ai sia ibadah ka mana hayang ka Allah hayang ka sorga teu heuy di sorga loba bidadari teu hayang aing mah tama makhluk aing mah hayang ka khaliq teu hayangeun sorga acan teu embung ka neraka aing mah hayangeun nu nyieun sorga jeung nyieun neraka aing mah kadinya mantak ieu naga tayyarun ilal qurbah hiber nya nama engke urang naraeuleuh bakal na ieu sing gurilap cet halali berkah itu kos kira cet halali berkos manuk eta lah bangsa mursalin nabiyyin syuhada sholihin para aulia Allah tayyarun ilal qurbah masya Allah ngadege kitu mah urang kabita tapi urang di dieu perang na ieu perang di duniana eta teh kudu ngopenan mahabbah urang kudu utuh mimiti urang kenal ka Allah sakumadina Ibnu Ruslan Zubad awal wajibin alal insan marifatul ila bistiqon geus kanyahokeun heula atuh aqaidna anu 50 minimal 50 teh nu wajib ka Allah 20 nu mustahil ka Allah 20 nu jaiz hiji 4 hiji anu wajib di Kangjeng Rasul 4 anu mustahilna 4 anu jaiz hiji 9 atuh 40 we jadi jumlahna teh aya sabaraha eta sabaraha hasil teh ngandengekeun 50 minimal ditambahan deui atuh ku ari mah ku istighna jeung iftikor dan lain-lain sebagainya. Nah, eta bae heula teng supaya ulang ngagelok. Beres eta. Eta mah kakarak ngaji ilmu usuluddin. Ilmu eta mah kos kitu. Debat ya ka ditu. Hai. Cak sia Allah aya, du aya. Naon sia? Nu mantak Allah aya. Ye, atuh eda dabelanana teu kaharti. Ayah tapak kebo itu arti ayah hulu sia ununjuna ribut debat ayah Allah seira ayah kidam Allah mah wajib kidam artinya kidam teh ya lawalah mimitin Allah mah mustahil udus aing ke tungtungna Allah bako mah tungtungna mustahil mana di terus beta di gitu datanglah ke pembagian naik engke hiji sifat nafsiyah nu 5 sifat salabiyah nu 7 ke sifat mani 7 deui sifat manawiyah nah naon artina sifat nafsiyah aya cenah di pondok ge ngaran binafsiyah tukang uleg naon artina sifat salabiyah naon artina sifat mani sifat manawiyah lamun urang can nyaho eta moal bisa sebab urang teh dek ngagunakeun sifat mani jeung sifat manawiyah engke naek kana rasa
rasa teh angge urang moal kaluar ti kudrat ti rodat ilmu hayat sama basar kalam. Nah, kaditu nama nawiyana kaunu qadiran kaunu muridan kaunu aliman aliman ayan saya bisa bahasa kalimat. Kuari teh urang dek ngadatangkeun ilmu rasa ka awak urang. Nah, peremkeun awak urang, ulah benta deui kajian bubaran ge urang perem bae. Geus berem urang nyokot tina sifat manawi ya Allah kaunu qadiron. Urang makhluk didamel ku Gusti Allah. Ai Mu'tazilah mah sanggeus dan didamel ku Gusti Allah. Urang dipasrahkeun segala rupana sesuai jeung kayang urang dibere ku Gusti Allah urang kawasa kudrat. Geus atuh anu maha qadir teh Allah urang ge qadir kaharti ku akal tah. Cek Mu'tazilah bongan aing dibere kudrat ku Gusti Allah tuh kursi nangieun aing, tuh jembatan nangieun aing, tuh ibah nangieun aing. Mu'tazilah gageslug. Qadariyah sarua aya deui kaum Jabariyah kabegenang Allah ieu mah urang mah teu boga sama sakali kabegenang Allah. Urang mah didamel ku Gusti Allah juga kawasanana ya di Allah. Sebab urang hirup teh nu Allah, pae nu Allah, lempang nu Allah, diuk nu Allah, kicep nu Allah. Percis urang mah koslang layangan berarti eueuh ikhtiar sama sakali Jabariyah digeusleun. Kuari mah mulai turang teh didamel ku Gusti Allah dibere kawasa ngan kawasa eta teh majazi sebab urang dibere ikhtiar. Geus urang ngaji nang Allah ngan ikhtiarna mah nu urang maca Quran teh ngabisakeun maca Quran nguatkeun maca Quran nang Allah ngan ikhtiarna nang urang jangna alukeun nyantelkeun ganjaran jeung siksaan teh di ikhtiar. Kunaon jelema disiksa lamun jelema judi pandang Allah emang nang Allah ngan pamilihna nang nyana ngan ku Allah dikersakeun sebab Allah makapaan pangeran tah eta ahli sunnah wal jamaah. Kuari ku urang dirandapan ka hate urang pandang dunia ku mata ieu geus dipandang peureum kuari disuhudkeun ku mata hate. Horenganan kakawasaan teh mutlak anu Allah. Urang mangan sakadar boga ikhtiar. Urang kikituan bae lan tata carana diriadhohan, carana dimujahadahan, carana dimuhasabahan, terus dipikir, ditapakur, tapakur, dizikiran, ditapakuran, dizikiran, tapakuran. Engke ujung-ujungna ai anu mere ikhtiar saha? Oh Allah. Ngarenjag urang. Ngarenjag leluhur ieu. Terjadi wali. Terjadi wali. Asana siap balik bae embung dagang ieu. Embung haju pamajikan nu titah dagang. Titah ka pasar segala nya nama terima dahar bae. Dibalik tungtung nama. Haju tungtungna Kak ka pasar atuh moal aing mah yang jadi wali. Aduh, Kak, tani atuh embung, tani mah dunia tapi mah yang jadi wali. Kak aja ai kakak iku mah sih ai numpak masalah. Mikung. Iyalah can akur jeung ilmuna ulah. Nah, mulai urang tafakur. Ieu urang teh dijieun ku Gusti Allah. Ari ieu urang nu mentak bisa gerak aya naon? Aya roh. Aya roh mah baheula di alam arwah geus ditanya. Jadi wauheun ka Gusti Allah. Kulantaran manehna lanceun boga wadah. Barang diwadahan ka awak urang, roh urang teh milu ka kahayang awak urang kuari awak urang teh di perangan. Kahayang mata di perangan mujahadah ngaranna kahayang ceuli di perangan dilempeng-lempengkeun kana keaslian rohna. Kahayang irung dilempengkeun kahayang sungut dilempengkeun ku abeh lempeng
sesuai jeung aturan ahli sunnah wal jamaah make ikhtiar didinya masih kene ngambang moal bisa aya kene ikhtiaran mah lantaran ikhtiar teh di aku nang urang ai ikhtiar boga saha nang mere Allah geus bersih kabeh ikhtiar dibersihkeun ku urang teu di aku aya ngan teu di aku nu Gusti mulai urang nyayan didinya ieu geus pangkat arif bila wau ka Allah kuari mah atuh sagala rupa ge teu di aku nang Allah lempang ge geus teu di aku lempang ge nang Allah kabeh nang Allah nang Allah nang Allah nang Allah ieu lah arif billah nah pangkat nu kos ieu tayarun ilal qurbah di akhiratnya nama hiber ka sorgana aduh saha coba hayang nyaho urang nu kos kitu teh coba saurang hese mana boro-boro tita merangan hawa nafsu tita hudang tipeting bae ge hudang sia jam hiji mandi wudu salat Allahu akbar beres Allahu akbar tunduh nuturkeun kana kahayang tunduh eta teu bisa perang jeung nafsu garan mal jadi wali tunduh ya mal jadi wali sebab naon teu perang ayo wali kumaha tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun tatajafa junubuhum merenggang awakna anil madaji tina tempat sare tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum ngadoa ka Allah salat zikir maca Quran emang Quran khaufan sieun ka Allah geus jelema anu tipetingna rapet jeung sama jelema anu henteu boga kasieun ka Allah ji ieu kumaha lain rata-rata tuh sorangan lain. Juga kurang rata-rata gitu. Aduh, tadi siap bari rata-rata. Eueuh jelema anu sieun ka Allah tengah peuting aja marongkol eueuh ti dituna. Kumaha perang budang tatajafa junubuhum eueuh nabi nu peuting sare eueuh rasul nu peuting sare eueuh kitu wali Allah nu peuting sare moal aya tatajafa junubuh merenggang awakna anil madaji tina tempat sare moal aya urang mah pan hudang geus hudang dikepruk-kepruk pruk nu tata dina anggal hiji ditambahan tolol teh coba tolol ditambahan deui malah mah digeser-geser anginna dicepet dinginahkeun trek tata dina mah leungeun di dieu kudu bakal dieu. Padahal mah boleh tata japa deui tah mah dilem. Lain rapet deui dilem tah mah. Tata jafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Sieun ka Allah. Langsung tafakur bae. Ndut-ndutan nya ge awal mah tunduh kikituan mah tunduh. Sakali perang awak geus sabaraha taun sia hees bae. Sarua jeung nu bodoh sia. Quran sia bisa, zikir sia bisa, subhanallah alhamdulillah bisa, tapi teu pernah dilakukeun ku sia tengah peuting akur sia jeung jawara nanaonan goblok sia. Carekanan awak urang. Carekanan. Hayo sia cicing di tembok sia. Sia tunduk bantingkeun ku aing sia. Terang urang. Ke tunduh jasa jago keras aku sia kan. Rasakan. Je, itu teu perang mah moal datang ka iraha. Umur sia geus sabaraha? Tileletik sia terus bae hees bae teu pernah tata jabaan junubihi. Tata jaba junubum iraha sia. Deuk renggangna. Hayo. Cenah deuk ka Allah yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Tereh pae sia awak sia huis geus lain di hulu dijembut sia geus huisan. Tapi tetep bae sia rapet bae sia, ha? Carekanan ku batur mah marah ku sorangan. Lamun ka tembok urang geus teu mempan golok. Ih, golok tah awak ada lagu sia golok. Herang kan?
rasakeun katarang sia kayak sakedeung deui. Emang udah nah tuh sia neuk peureum bae golok tah. Nyaho coba aing. Ji ulah tuh. Atuh sia udah tunduh. Ayo sia, awas tunduh ku aing. Pencit sia. Teu pernah kan urang mah nyingsieunan awak. Teu pernah kan urang mah. Malah dihudangkeun teh marah. Dihudangkeun maji. Udang ieu jam sabaraha jam 1 goblok sia. Ngudangkeun aing jam 1 ka aing garek hees. Tolol bener itu boga dedengan sia ka aing goblok tolol. Kuduna mah kan alhamdulillah. Ji waliullah mah tah lamun waliullah mah lamun penting aya nu gararandeng kahudangkeun nya na keur hees alhamdulillah. Aing dihes nang Allah kemudian kuari hudang nang Allah mun teu gara-gara itu gandeng aing moal hudang geus alhamdulillah kuari ucing mon unduk tengah pot urang hudang urang mah endahan bapak Monggol goblok ngaganggu sia ka aing tolol jasa awas sia ku aing diserampang sia nyaho-nyaho isukna eueuh sukuan we hiji pugu eta teh nang Allah ngahudangkeun pan ieu mah ngaranna ge arif billah. Ku Allah kapan digerakeun ayo cing ngadu sia. Ayo cing. Ayo ka dieu ka kamar kiai. Ayo. Ayo ngadu. Coba reaksi kiai kumaha aing neuleukeun kan. Kiai hudang langsung nuhun ucing. Nah bagus. Hai ucing, hudang. Ngadu sia. Jadeupeun kamar Haji Pening. Ngadu. Kencengkeun suarana. Haji Pede goblok tolol ajak Allah